nun pisan ka para subscriber do channel ta anu acan subscribe nya, sok subscribe heula ye. Subscribe guys 3 kg. Ya. Tak aya lagu bagal teh mang, beredar lagu. Cen beredar? Encan. Lagu naon judulna? Teletubbies. Judulna Teletubbies. Teletubbies da spesial baheula Mang Balin mah nyieun teh keur barudak we. Oh, lagu-lagu buat anak. Iya. Buat anak. Ya murah orang oge anu dewasa nu resep mah da baheula keur siaran di radio loba geuning kolot oge nu resep anu Teletubbies. Punten cenah hoyong lagu Teletubbies. Heeh. Iya. Terus anu nelpon deui, aduh itu Kang Balin teh mun anu nyanyi lagu Teletubbies. Yeah. Alhamdulillah itu tiasa tepang tak mang teh cenah bade hajat engke dua sasi deui. Oh gitu, mangga tuh mang bade nanggap abdi mangga. Sana sebenarnya nyungkin telepon dan nomor Paji Topik sebenarnya. Tapi mana rekam orang. Si goreng butuh Paji Topik. Halo sedang. Iya, iya. Tapi itu memang sok aya nu kitu. Sok aya. Ya ka urang oge. Nya. Mang cenah nyungkeun nomor telepon Mang Barlin. Wah, cing teh manggung meureun jeung urang. Aya PT. Sanes sana. Kenaon? Bari naroskeun nomor Agus Jabrik jeung. Agus Jabrik. Si goreng teletepa. Mulai cina resep cina itu cina Agus Jabrik teh cina bodoran anu Persib cina. Ya Persib lah memang konsisten alhamdulillah. Konsistennya ya cina Agus Jabrik. Ini selain Jabrik bukna ini pemeran ayam masih berdoa cina misalnya. Ini untung lagi Jabrik. Enggak lah Jabrik. Eh gua tuh orang nyanyi we atau lagi Teletubbies. Teletubbies lah. Sugan tahun 2020 ya. Meledak albumnya. Meledak Mang Barlina. Lagu dia tuh baru karekam. Siap. Cik, inget kayak nih orangnya lagu nanti. Teletubbies, nah tanya. Iya, iya. Sok, tapi nuk saya. Teletubbies, Teletubbies, yang merah poh dipanggilnya. Teletubbies, Teletubbies, yang kuning lala namanya. Bahasa dari Yunani yang artinya bertubuhkan. Teleta api nubrubis, teleta api nubrubis, menimbulkan korban tewas. Berapa jumlah yang tewas? 4 tewas, 5 perak, 6 perunggu. Aduh, lagu Teletubbies. Teletubbies teh menurut penelitian ahli filosofi khususnya di Yunani, aya Max Weber, Thomas Kuhnke, Isaiah Berlin, aya dua varian Teletubbies. Oh, aya dua varian. Ya. Eta varian anu we. Nu kahiji Teletubbies Bogor. Nu kadua Teletubbies Cilemu. Teletubbies apa anu pun Teletubbies aya nu elemen koneng, warna terus anu beureum, terus nu hejo sidiksi. Aya nu warna pink, eleng pink, ungu. Oh ungu, ungu. Ngarana teh eta mah Tinky Winky. Oh Tinky Winky. Make pun hareup lagi gelar lagi pun Tinky Winky. Nah eta make pun da gelar menak mana mah. Gelar menak. Menak. Iya, koneng, beureum, hejo, eujeung ungu, antara pika nola. Eta teh sabopoean teh make eta we, tapi aya sakali-kali main make batik. Manya tiap hari Jumat. Sabtu pakai pramuka udah. Sabtu pramuka. Aduh. Bebas. Halus, eta. Teletubbies. Tapi mudah-mudahan didoakan eta lagu sing booming pokoknya mah. Insya Allah. Tapi lain yang pernah dinyanyi, karena eta ku usaha. Eta putra na dalang dadang. Oh eta matu Dora. Oh Dora. Oh benar. Teletubbies mati acan. Mati acan, eta. Acan ayah. Masih satu tangan ya. Masih satu tangan. Acan. Jadi masih satu tangan gampang lah. Yeah. Katakan samsat mana itu? Hah? Kewaluyaan, Pak Kang Solihin, Kuncol. Tuh, kan baru udah kaya nama. Buat apa lu Tinky Winky? Nggak seawal tuh filmnya.
Ya. Nah, ayah kene. Ayah kene? Ayah kene. Karena YouTube mah ayah orangnya. Karena YouTube, karena Twitter. Kan. Oh, tapi kan ayah nama berkembang. Ngetin kiwing-kiwing ku ayah nama. Kan kerja man kamari kan si ya. Tayo. Tayo. Bener. Minta kan lagu Tayo. Tayo. Encan, Tayo. Encan. Tobot. Tobot. Tapi ayah tobotnya kan. Napa kurang ngelakon tobot. Ayah tobot C, tobot W, tobot Ritan. Sing goreng ayah ngelakon tobot ada anu pang solehna. Tobot now? Tobot anak suha. Toba, aduh, ya. Kacau. Tah, orang kayaknya kusak itu gitu pan penyanyi mengkorin dia lagu. Waduh, atau sorak. Aku mah sorak. Yang dua sumbang mah tuh halus, halus dua sumbang. Ya, gembira pisan. Jadi oke, itu kegembiraan itu di lagu sorak bikin kalus. Mende bandingkan jeung Gunung Cangkuban Parahuma. Gede kena Gunung Campoma. Aduh, entahlah. Dina episode ya, orang ngaguar lagu non Teletubbies tadi, ya. Mudah-mudahan tah sok komen di dia tah ke Mang Barlin. Yeah. Fans na Mang Barlin, ya dia sok komen Mang Barlin loba laguna. Arek deh ingke lagu nu anyar. Loba kene. Loba kene nya Mang. Dina season ke. Wah, siga nama ieu. Oh iya. 30 episode bakal cukup mah 30 episode. Oh, ayo usahana mah 40 ngarasa. Salam. Yang eta lagu Teletubbies eta mah damelan abdi mah, Mang. Mado ideal nama ku gamelan. Ku gamelan. Iya. Nah, pantos abdi eta ngalo gamelan. Gamelan teh gamelan salendro. Salendro. Malih mah tos gamelan salendro nanti anu anti roket. Nanti roket gua. Nanti nak perunggu bisa ayah serangan mortir. Yang bisa berarti kahal bisa malu beli banon. Oh benar. Eta kudu nu penting mah urang teh persiapan. Iya. Jadi nanaon oge urang teh kudu aya rencana. Nah, eta kudu aya rencana. Si ganyian lagu Teletubbies ieu pamerenan ada sesuatu nu rek disampaikeun ke Mang Barlin. Aya sesuatu dinanya lagu Teletubbies urangnya kabarudak, urang napakuran naon warna hejo, elemen hejo, terus beureum, koneng jeung ganula teh ungu. Pan warna ganula di nusampeu ge hampir punah. Nah, sabab katanya kerjasama jeung nyeun konsep Teletubbies, nya ayeuna teh alhamdulillah rada mulai mekar deui. Jadi aya keunana naon teh Go Green teh. Go Green. Go Green. Go Green. Go Green ari go Go Green. Cungung. Ah, geus kawana wae pokona mungkin urang teruskeun deui di episode anu selanjutnya nya. Nuhun pisan ka para subscriber do channel ta anu acan subscribe. Ya, sok subscribe heula ya. Subscribe. Urang Sunda teh loba jutaan. Loba. Urang Sunda teh ya pokona mah urang. Jutaan nya, ratusan ribu oge nu subscribe. Tah geus ngabantu Mang Barlin. Ya, karena 2% tina penghasilan YouTube ieu di sumangkeun anu hak nampina. Mohon saha? Ya abdi. Yatim piatu. Mang Barlin yatim piatu? Ya. Mang Barlin? Ya, geus teu boga pamajikan. Atuh duda. Tambah duda. Oke lah, gitu apa kana namanya? Share video anak apa kana mah. Hatur nuhun. Bye bye.